Saudara, kendaraan gede kawas truk jeung bus kinerja dina operasi patulodaya di tol Cipularang, kilometer 125 kota Cimahi, poe Salasa pasu sore. Dina razia teh 3 unit kendaraan gede kapaksa dieureunkeun petugas lantaran ngeluwihan kapasitas barang atau overload. Eta razia teh dilakonan pikeun nyinglar kecelakaan di tol Cipularang, satu tas kecelakaan maut di kilometer 82 Purwakarta, sawatara poe katamparnakeun. Petugas gabungan anu ngawengku Dinas Perhubungan jeung Satlantas Polres Cimahi ngalakonan razia ka sajumlah kendaraan gede dina operasi patulodaya 2018 di Jalan Tol Cipularang kilometer 125 Kota Cimahi poe Salasa pasu sore. Saban kendaraan gede jenis truk diperiksa petugas tim mimiti gas, rem, setir tepi kaban. Samalah sababaraha kendaraan truk anu ngaleuwihan kapasitas barang kudu ditindak leuwih tandas ku cara dieureunkeun lalampahanana. Lian ti truk, armada bus timang pirang jurusan anu ngaliwat ka Jalan Tol Cipularang telepas tina pamariksaan petugas gabungan. Lian ti pamariksaan rem, gas, jeung ban, petugas oge mariksa kalengkepan surat-surat kendaraan. Tina eta razia anu dilakonan jero 2 jam teh petugas ngereunkeun 3 unit truk anu ngaleuwihan kapasitas barang lantaran di pikaleuwang bakal ngabalukarkeun kacilakaan. Dan di masalah teknis kendaraan dengan adanya operasi ini kendaraan menjadi naik jalan dan yang tidak naik sudah. Ya, beberapa waktu yang lalu juga kami sudah melakukan kegiatan yang sama. Ini yang kedua kalinya selama operasi patuh dilakukan kegiatan ramcek. Yang tadi sampaikan juga bahwa kegiatan ini untuk mengalami terjadi kecelakaan di ruas jalan tol. Beberapa kendaraan terperiksa tadi didapatkan yang over dimensi maupun overload, dan ini tentunya tidak sesuai dengan aturan perundang-undangan yang sudah diatur dalam terutama undang-undang nomor 2. Eta operasi patulodaya di Jalan Tol Cipularang teh dilakonan pikeun nyinglar musibah kecelakaan di jalan tol kawas anu karandapan sawatara waktu katompernakeun di kilometer 82 Purwakarta anu mucunghukeun korban jiwa salapanan. Liantik itu di wilayah hukum Polres Cimahi kungsi karandapan kecelakaan lalu lintas di gerbang tol keluar Cikamuning, bus nabrak mobil Elf anu kungsi karekam dina kamera CCTV. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.